Halo guys, jangan lupa subscribe, like, share, komen. Terima kasih. Hidup ke nasib, nasib kieu ditinggalkeun teh geuning. Nah, gara-gara papisah jeung pamajikan teh kieu sare ge di saung ting saung saha ya. Alhamdulillah aya nu ngarawatan ge saung. Rokok ge awet-awet. Oh, hirup teh kieu-kieu teuing. Emang kesalahan urang dah ku kitu mah. Loba ka itu ka dieu teuing. Gunung orang geus puguh carekan kolot mah. Nasib urang ini. Tuh baju gerarantuy kieu nu nyeusehan karasa hirup teh jadi kieu. Kieu kieu teuing. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Ya nah. Ya pasti dah, geus apa pasti aa di dieu wae. Katakan ka dieu we langsung. Aa neng teh ka dieu teh kusabab teu wasa ningali budak ceurik wae, hayang panggih jeung aa ari aa meuni eueuh nolol-nolol atuh ka imah teh. Heeh, lain teh inget ka budak da inget ka budak da kumaha kayana kieu dan nasib di dieu salah di dieu tuh tempo baju teh sararoe kieu. Karasa ayeuna mah. Wah, ge. Oh, naha atuh aa teh make kikituan atuh. Udah kumaha narimakeun salah dina eta mah. Kitu kieu mah tarimakeun. Oh ieu teh kumaha atuh ah kalanjutanana atuh karunya ka budak atuh longok-longok atuh budak teh heg atuh geura eling geura atuh aa teh ulah kitu wae ka awewe. Heuh, da kumaha atuh da geus nasib. Ayeuna kumaha Oh iya atuh. tahan ari nasib mah bisa dirubah ari aa karena geura eling matakan. Nya ya ge eling, mah eling ge. Ulah loba heureuy ka awewe atuh. Heuh ayeuna atuh kumaha atuh digoreng-goreng oge da urang teh boga budak meureun aa teh. Kumaha meureun atuh kelanjutanana? Heuh, ayeuna mah kumaha wae, ayeuna hayu urang hiji deui atuh, urang balikan deui. Kumaha Neng? Nya ari Neng mah hayu wae. Ngan kitu hungkul meureun Neng mah syaratna ulah loba teuing heureuy deui ka awewe. Moal Neng, ayeuna mah karasa ku di ge mah heureuy-heureuy ka awewe moal sakali. Lah ayeuna kumaha atuh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saha deui eta ah? Saha eta? Eta mah dinya tah, tah ameng ge biasa ka dieu. Ieu deh. Ageningan eta aya saha? Ah saha eta ah? Ieu mah eta ti dinya. Saha sing balik nih malan teh? Ari eta saha ah? Tetangga ieu mah. Saha atuh. Tetangga saha eta? Asa karek ningalian tetangga teh. Ari eta teh saha ari aa? Tetangga atuh saha atuh tetangga ieu teh. Tetangga mana asa karek ningalian tetangga? Tetangga naon ari aa pan geus janjian di dieu. Ari eta si teteh saha? Pokok. Oh, berarti kitu nya. Anggernya kitu kalakuan teh nya. Geus moal jadi ah. Naon balikan deui lalaki kitu teu balik lah salah laki nurus tunjung. Atuh. Aduh, ieu mah. Kumaha geus kieu? Pajakeun teh rek pisan nih eta rek rujuk deui. Masalah laki koplak. Datang kita juarana siga teu madaratang nasib nasib. Dasar koplak. Ah, ieu mah.